Mandi sunat teh ketika orang baru masuk Islam. Tah, lamun jelema karena masuk Islam, selain daripada disunahkan, biasanya lamun masuk Islam berarti orang luar Islam. Lamun orang mah Islam bawaan. Nenek moyang orang Islam lain disunatan mah Islam orang lain. Ai disunatan mah dalam rangka untuk menyempurnakan ibadah supaya kotoran orang teh tidak mengendap di kelopak bagian kulit kepala. Waktu Islam keur lahir oge urang geus Islam, nenek moyang orang Islam. Ieu mah keur orang lain asup Islam, baik agama Nasrani, Majusi ataupun Kristen ataupun Buddha Hindu, asup kana Islam maka disunahkan mandi. Memberkahi kita, ya disebut mandi. Nah tadi teh mandi sunnah. Dijelaskan inna Faisa bin Asimun aslama fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyat tasila bima'in wasidrin. Tadi jelaskan di keteranganana bahwa Qais bin Asim masuk Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam nitah ka eta Qais bin Asim teh mandi make cai jeung daun bidara. Ka ibu yang ditanya berarti mah daun bidara. Nyawa daun bidara. Mau diurang menggunakan daun kira-kira eta lah. Syeureun beuneu karena itu nya. Gitu. Jadi eta teh sunah ngalaksanakeun mandi. Nomor kedua disebut mandi sunah teh mandi mantos disebutkeunana cager tina gila. Seumpama seseorang ieu dina kahirupanana mengalami depresi, stres lah bahasana gitu. Tiba-tiba lang-lang ling-ling gitunya. Teringat karena perasaan anu sabenerna disebutkeun ge ada olek lah bahasana gitu. Rada gelo seumpama gelong teu gitunya. Eta jelema teh kieu tadi nama bener, ngan jadi kitu. Aya nu kaganggu mungkin dari tekanan ekonomi ataupun seperti apa gitunya. Jadi akhirnya pikirannya terganggu. Disebutkeun rada gila. Maka setelah dia sembuh daripada ketidaksadaran dirinya tadi, artinya kurang sehat pemikirannya, cager deui eta jelema teh, maka disunahkan dia mandi. Nah, bisi mangodinya ayeuna capek, jadi ujug-ujug teh parut aing teh bogo seumpama ieu mah seumpama. Nya teu sadar pamajikan aing rumahna seumpama gitu. Teu inget ka pamajikan ge, ka anak teh nyaho teu inget gitu. Pokona pikiranna pusing pokona mah ieu mah. Geus cager mah eta pun disunahkeun urang mah mandi. Kitu mambarnya gitu. Jadi sakali deui tah eta teh mandi sunah. Ya, mandi sunah ya sunah mandi sunah. Sebab ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna ge pingsan itu sebagian daripada gila. Sebab jelema pingsan mah teu sadar. Ya. Sarua jelema gering. Ketika pingsan ditunggu oleh para sahabat, ya Rasul, di masjid sudah ditunggu oleh jemaah untuk pelaksanaan sholat. Rasul meminta ember gede, air seember gede, kenaon keur mandi. Karena sunnahnya itu mengikuti aturan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Geus mandi kitu, erek jalan deui ke masjid, gebruk deui pingsan Rasul teu sadar. Ya Rasul ditunggu. Engkau telah ditunggu oleh jamaah di masjid untuk pelaksanaan sholat. Maka beliau meminta ember gede supaya diisi air, mandi deui. Setelah itu datang lagi, beliau bersabda kepada para sahabat, wahai sahabat, suruh Abu Bakar untuk menggantikanku mengimami sholat. Jadi benar, ketika kita pingsan, ketika kita gila, setelah sembuh dari pingsan dan gila, maka itu disunahkan mandi. Ngertos Bu, Bapak ngertos? Bisi urangnya tekanan ekonomi gara-gara corona ieu nya berat, akhirnya urang teu pika kitu, pikiran kaganggunya. Maklum zaman ayeuna anu teu sacalarana di jalan
lamun mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3, mandi di hari Jumat. Sunnah, Pak. Sunnah kata mandinya. Sunnah mandinya. Jadi lamun poe Jumat urang mandi rek laksanakeun salat Jumat eta teh urang menang ganjaran. Ulah ieu urang tibrah setengah 11 tibrah pesare. Begitu korenya jam 12 urang saparapat tuluy ayeuna wudu we urangnya. Urang teu menang ganjaran mandi teh ya tadi. Henteu dosa mah. Teu gagal, teu putus asa masalah pahala mah. Ngan teu menang ganjaran doang. Ari sunah mah teu menang ganjaran doang. Henteu aya batal mah henteu. Ya. An urang tadi teh yang menang nilai anu leuwih gitu. Nah, jadi mandi poe Jumat teh kumaha cenah? Sunnah. Nomor 4, mandi di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Tah dina poe Lebaran. Poe Lebaran ya. Eta sunnah. Mandi urang teh menang ganjaran lamun urang rek sunat ya, rek sunat. Biasana kan aya sunat di poe Lebaran mah, baik Idul Fitri maupun Idul Adha. Eta isu-isu urang berbersih diri, mandi. Ya. Eta urang menang ganjaran. Nilai leuwih di Allah Subhanahu wa taala. Diterangkeun di keterangan innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu yaumal jum'ati wa yaumal arafati wa yaumal fitri wa yauman nahri. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau melaksanakan mandi di hari Jumat, di hari Arafah. Nya hari Arafah itu yaitu tanggal 10 tadi ya. Ibadah haji jeung tanggal 9 wa yaumil fitri jeung di hari raya Idul Fitri wa yaumin nahri jeung di hari raya kurban. Sebut Idul Adha. Kedeung deui panjang Ibu, urang lebaran sagedeung deui moal manggih taun deui urang pasti lagi minggu-minggu ieu lebaran. Ayeuna geus kaping 4, lamun lebaran tanggal 10 tinggal 5 poe deui lebaran nya. Pan pausan jemaah haji nage terjadi cenah ka itu ka Mekah lebaran haji gagal. Menyaya lebaran gagal. Lebaran tetap terjadi, hanya proses yang tidak seperti ini yang mungkin baru tahun ini dialami oleh bangsa Indonesia ya. Dialami oleh bangsa urang ayeuna, tahun ayeuna ku aya corona, jamaah urang anu kadina arek ngalaksanakeun ibadah haji ditunda. Lain lebaran itu jadi, lebaran tetap terjadi. Karena lebaran itu jatuh tanggal 10 Zulhijjah. Lain terjadi lebaran jadi, ya. Makanya disebut lagi hari raya Rayagung, ya. Ini nomor 4 yaitu mandi di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, termasuk mandi di poe Jumat. Terus nomor limana nyaeta mandi ihram. Tah ieu mah dunia ngalaksanakeun ibadah haji nya. Ngalaksanakeun ibadah haji, mandi ihram itu sunnah ya. Mandi ihram yang hendak melakukan ibadah haji. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam najarata li ahlalihi wa qtasala. Nah, saya melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam membuka pakaiannya waktu akan berihram dan beliau mandi, diriwayatkan oleh Tirmizi dan Daruqutni. Nah, jadi ketika Rasulullah akan berihram, beliau membuka pakaiannya dan melaksanakan mandi. Manakah mandi ihram itu sunnah. Jadi disebutkan disebutkan pagawean Rasul ya mah, pagawean Nabi ditinggalikeun ku umatna seperti umat-umat para sahabat termasuk urang. Namun urang pagawean seperti yang dilakukan oleh Rasulullah SAW berarti urang ittiba mengikuti jejak langkahnya. Insyaallah urang melaksanakan hiji pasunahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kagenepna sunah dina ngalaksanakeun mandinya eta setelah memandikan jenazah.
Ibu bapak hadirin jamaah sadayana biasana di urang lamun aya nu maoten sok aya tim anu mandikeun. Maka setelah beres memandikan si mayat tadi, tim yang memandikan tadi disunahkan oleh Rasulullah SAW ngalaksanakeun mandi. Bagaimana yang mau mengusung? Dia disunahkan untuk berwudu. Anu reka gotong ya, anu reka gotong mayat ulah kadua ya. Kudu wudu heula supaya bersih. Sebab anu digotong ku urang geus dimandian, geus diwuduan, geus disolatan, tinggal ngukur doang. Makanya disunahkan yang mengusungnya pun melaksanakan wudu. Kadanya diulang biasanya can aya ditartibkan seperti itu. Ya, nutos manikeun biasa-biasa aja. Aku mah zaman ayeuna hati-hati bisa ya corona. Lebih bagus lagi membersihkan badan setelah memandikan mayat. Ya, bahkan para dokter mah buat pakai penghalang segala macam sarung tangan di orang kan jarang. Kebersihan kukuna biasa pakai membersih kuku. Rata-rata kebersihan digosok tapi kan dikodokan kurang. Makanya disunahkan orang yang setelah memandikan jenazah sunah mandi dengan mereka gotong disunahkan berwudu. Jarang awewe mah gotong jarang. Awewe mah jarang gotong mayat. Mandikeun osa ka awewe mah, tapi ka awewe deui. Makana ibu-ibu lamun mandikeun ibu anu mawarna awewe dipandikan ku awewe termasuk ibu-ibu ge nu tos ngalaksanakeun memandikan mayat harus melaksanakan mandi. Lamun urang tah didinya hayang meunang ganjaran. Selain daripada ganjaran demi kesehatan. Hadirin jamaah sadayana, bilih nyangkon kana waktos loba teh sok ngawur. Ya, mending saeutik tapi bisa dipakai. Jadi sakali deui anu ngajadikeun sunah di masalah mandi yaitu nomor kahiji mandi jalmi anu nembe lebet kana agama sunah eta mandi. Nomor kedua nyaeta cager tina gelo, sembuh daripada gila. Nomor katiluna nyaeta mandi dina poe Jumat. Nomor kaopatna mandi dina poe 2 hari raya Idul Fitri jeung Idul Adha. Nomor kalima jemaah khusus mandi anu bade ngalaksanakeun ihram eta khusus keur jemaah haji. Nomor kagenep nyaeta mandi sanggeusna urang mandikeun mayat. Ya, di samping itu juga hadirin jamaah sadayana mudah-mudahan hal-hal anu tadi dianggap sepele dah eta mah anggap biasa-biasa, ternyata eta meunang ganjaran, meunang pahala ti Allah Subhanahu wa taala sebab urang mengikuti naon rupa anu dilaksanakeun dilakonan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta disebutkeun lagi hadisna hadis pagawean afal ya, fi'liyah aya disebut qauliyah, fi'liyah, takririyah. Eta mah hadis fi'liyah, pagawean Rasul urang ditingali nembe diturutan ya. Lain ucapan, lain qauliyah. Eta mah pagawean Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha urang disebutkeun ittiba, ngikuti aturanana, jejak langkahna supaya urang meunang syafaatil uzma di yaumil kiamah. Tah di dieu urang kudu nuturkeun mengikuti aturan kaifiatna anu geus dijelaskeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah sadayana, mudah-mudahan sok sanaos tadi ukur saeutik. Tapi mudah-mudahan sing nyerep sing bisa diperhatikan dilaksanakan dina kahirupan urang sehingga ngajankeun hiji nilai ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu ti pribades kirang langkungna nyuwun geuning punten. Wabillahi